Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daun salam, daun saga, nunga jawab salam, mugia sing asup sorga. Daun salam, daun kunyit, nunga jawab salam, mugia sing loba duit. Daun salam, daun kentang, nunga jawab salam, mugia sing kabayar hutang. Upang pancangan jawab amin, abang pedean hutang. Mudah-mudahan berkana kumpul petingan ayeuna nu barokah hutang lan lunas hutangna, amin. Atuh teu cukup ku amin, mumun kudu dibayar. Tukang som teu kudu make efek. Lain artis ieu teu kudu make efek. Ngaguing bae teh tadi. Geus kitu bae. Ieu semangat keneh, semangat. Semangat keneh. Siap jawab salam sekali deui, siap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi jama'ana fi hadhihi lailatul mubarakah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa ashadu anna sayyidana wa nabiyana muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da. Wa salatu wa salamu ala khairil bariyah sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana muhammad sallallahu alaihi wasallam sahibis syafa'ah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu hudahu wa sunnah salatan wa salaman daimaini mutalazimaini ila yaumil qiyamah amma ba'du faqalallahu ta'ala fil quranil karim A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum naro. Al ayat. Wa qala nabiyuna Muhammad. Geus teu kaburu acan. Sabab keur kagol biwina keur aya kene goehna aya. Geus bea. Atuh geus ngabuan naon deui geus bea. Wa qala nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahalallahu lahu tariqan ilal jannah. Wa qala fi hadisin ukhra arba'un min sa'adatil mar'i antakuna zawjatuhu salihatan wa awladuhu abraran wa khulatuhu anil ulama wa ayyakuna rizquhu fi baladihi al-hadis wa qala syaihul barjanji fatuba liman kana ta'jimuhu sallallahu alaihi wasallam wa sallama ghoyata maramihi wa marmah Allahumma salli wa sallim wa barik salli wa sallim daiman ala mada salli ibu-ibu dan bapak-bapak haruslah saling percaya. Bapak berangkat kerja, ibu gak boleh curiga. Ibu jangan ngomel aja kalau bapak pulang kerja.
takutnya pulang kerja bapak bawa mama muda. Sholli wa sallim dengan hadro sokla dion nyinggung ka panitia ketuprak ketuprak berkat jingjing ketuprak ketuprak berkat jingjing jomblo aya jomblo jomblo ngagung jomblo jomblo lain ini jomblo jomblo dengengkeun dawala ya jomblo yang belum laku janganlah banyak cemburu. Modus gak kenal waktu, padahal ditolak melulu. Kasihan banget. Coba hubungi mantan, lalu ajak balikan. Sakit tidak tertahan, mantan sudah nikah duluan. Kasihan banget. Lanjut. Ya hampura ibu-ibu, bapak-bapak, ngajina maski rido-rido. Rido. Mual marah mual mual amin ya robbal. Di tadi kula di WA-an we cenah kiai geus di mana alhamdulillah kula ge mual poho amun diundang mah kula mah insyaallah datang we sebab kula ge butuh am leuk naon kula jauh-jauh ka dieunan hayang butuh amplop di lembur kula 1003 aya loba. Ulama butuh amal insan, tapi nu pasti nama kula datang kaji jujur jauh di jujur kanggang di teak kula teak butuh doa lagi tak duit. Ya Allah, mudah-mudahan ya kawian orang dari doa amin ya robbal. Puja puji syukur hanya milik Allah subhanahu wa ta'ala. Salawat salam hanya milik Rasulullah sallallahu alaihi. Mudah-mudahan kita yang kumpul pada malam ini senantiasa mendapatkan ridho dan magfirah dari Allah subhanahu wa ta'ala. Amin. Ya Allah ya Rabbal Alamin. Teristimewa yang saya hormati dan yang saya muliakan segenap para kiai, para asatidz, para dewan guru, para tokoh masyarakat, pemuka adat setempat, wabil khusus yang saya hormati dan yang saya muliakan Kakinal Kirom, Ketua DKM Musola Baitul Mukarromah Bapak Irfan, Penasehat Musola Baitul Mukarromah Bapak Dr. Andes Sukirman, Bapak Saifuddin, Bapak Sibiani, Bapak Jridin, Bapak Abdul Aziz, Araya Kabeh, Araya Araya Kabeh Durang Bagen teristimewa wabil khusus Ustaz Zakat Normal karena kok Ustaz Dorin kok baik ya kula mah darso gitu ingat mah darso baik di tadi Ustaz Darso Ustaz Dorin Ustaz Dorin Ustaz Dorin selaku pimpinan Majelis Taklim Al-Aminiyah kurang doakan mudah-mudahan para guru para kiai senantiasa ku Allah dipanjangkan umurna amin tambah-tambah keberkahan manfaat ilmu na mudah-mudahan dipasihan kasobaran bikin ngadi dikurang sadayana menuju jalan anu dipakai karido ku Allah subhanahu wa ta'ala amin ya Allah ya Rabbal. Teristimewa tegakkan tu nyata segenap para aparatur pemerintah, para pejabat, para pemimpin urang. Alhamdulillah perantos hadir Bapak Kepala Desa Pisangan Jaya Bapak Muhammad Khotib RT ayah RT pangharupna hayang disebut. Alhamdulillah RT na pangharupan. Alhamdulillah ngaranna RT Kopi. Betul RW ayah RW ayah kabeh mudah-mudahan urang doakeun pajabat urang pemimpin urang dijadikeun pemimpin anu adil tur bijaksana karunyaeun kana rakyatna mudah-mudahan dijadikeun pemimpin anu bisa mawa ibadah ka Allah subhanahu wa ta'ala amin ya Allah ya Rabbal. Teristimewa sahabat saya Ori Cilik
Ananda Azmi Adzikri. Luar biasa, beliau masih kecil tapi didikan mental dari seorang orang tua luar biasa, sehingga kita bisa menikmati alunan suaranya yang indah. Kurang doakeun, mudah-mudahan anjeunna aya dina kasehatan lahir batin, sebab undang anak loba keneh sarua bae nya ge tukang ngajak-ngajak berkah. Jepula makorina sabarang kapan nyana deui bae. Alhamdulillah. Kurang doakeun teristimewa MC anu berutang. Ya, dunyana pokoknya mah MC, pokoknya mah lamun muntun nembalan mau dibere lewat harus dimana. Maka jamaah kudu nembalan bae teteh. Ieu buah mantan premanisme meureunana. Lamun di kula mah sok disebutna protokol. Di dieu sarua. Lamun anu sok ngagantung dina cangkeng polisi ngaranna pes. Sakali-kali ibu-ibu jalan-jalan ka Jakarta sok magian jalan. Bapak-bapak dikuncian ku pamajikanna HS diareup ima ka tirisan HS marong. Di jero kokoro reusina kon. Maju ka mana-mana. Urang doakeun mudah-mudahan MC panjang umurna ila yaumil qiyamah. Batur geus paraeh tinggalnya ruang sorang anu. Teristimewa segenap para panitia penyelenggara Hari Besar Islam anu diprakarsai ku Ustaz Dorin yang didukung oleh para pemuda dan orang tua. Mudah-mudahan urang doakeun jerih payah daripada panitia lelahna letina lesuna capekna demi terlaksanana ieu acara. Mugia dibalas ku syafaatna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya Allah ya Rabbal. Oke, teristimewa di mana bae aya anu dimeriahkeun acara eta adalah ku hadroh. Hadroh mah leungeun para leureus bayaran teu pati gede. Vokalis band kepret. Luar biasa. Urang doakeun ieu ulama yakin ieu tim hadroh jara romblok. Sebab araraya kabeh di dieu urang doakeun mudah-mudahan tim hadroh sing aya dina kasehatan lahir batin. Amin. Teristimewa segenap para jamaah, bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin wal hadirat rahimakumullah anu hadir tina beutingan ayeuna, mudah-mudahan urang calon ahli surga kabeh. Amin. Amin. Ya Allah ya Rabbal. Najan urang hirup di alam dunia, mohon maaf babalata kudoraka jeung salah. Tapi akhirnya urang mah hayang mengharap ampunan dari Allah Subhanahu wa taala. Dengan sesi seiring doa nu sering kurang panjatkeun di penonton doa urang. Rabbana atina fid dunya wa bil akhirati wa qina adzab. Di dunia bae Musa kedeng urang hayang selamat komo-komo, di akhiratna Allah urang hayang leuwih selam. Di dunia bae Musa kedeng urang hayang senang komo-komo, di akhiratna Allah urang hayang leuwih seneng. Mun bisa ibu bapak urang hirup di alam dunia, di sini senang, di sana senang, di mana-mana hatiku seneng. Bae ngajeng geus penting ieu tinggal nanangan doa. Amin ya Robbal. Alamin, oh, luar biasa pengajian ibu-ibu rame luar biasa cek ulama ibu-ibu calon ahli surga kape. Amin. Sebab kadulu marak marak tiung kape di dieuman katutnya balik di dieuman. Kadang-kadang balik ngaji dan nyampe ka imah kerudung geus nyampe dina takta. Barang nyampe ka imah kerudung dibalangkeun serbeng. Benang 10 menit RT Topik kulung salam. Assalamualaikum ribu neangan karudung. Ruga peragap kadia kaditu tetap panggih karudung nuka cabak sempak salakina. RT Topik seribe atau kabina-bina mumun sempak salakis ya kulang dipakai di hulu. Masya Allah, tapi gula mah ngehebatkan ke ibu-ibu luar biasa. Di mana baik pengajian ibu-ibu anu sumringah luar biasa rame. Di mana baik pengajian bapak-bapak mah di mana baiknya abru. Sababnya nama lamun ngaji neangana tembok bejeng aspa. Waduh, ibu-ibu marame alhamdulillah. Cuman gula mah rada kecewa ke ibu-ibu di ditu.
Di mana bermagahan ngaji kiai mah berfokus maca kitab nyurahkeun kitab nyana mah dipuri martis jambu. Jadi ditu. Jadi dia mah leuweuh. Jadi ditu. Bahkan nu leuwih parah mohon maaf di ditu mah ibu-ibu aya rajin-rajin mah ngaji kan sok pamer-pamer emas. Ieu nu bahaya. Cek anu loba gelarna teh teureun-eureun ngomong ka baturna ulah bohong geuning aya mah bulan. Cek anu ramon ka loba cincinan nembalan. Insyaallah. Mohon maaf ieu kan karunya nu teu boga emas. Teu ngaji sieun doraka ngaji isin pamajikan bos melulu. Akhirna maksakeun ka pangajian di tengah jalan meunang pitulung ti Gusti Allah nemu bungkusan rokok purut budang garam. Di jerona aya kakoneng-konengan emas ditempelkeun dina huntu nyengir bae datang ka Madi Salih. Aduh luar biasa. Ieu turun teh efekna ke guru mah ke efek loba-loba. Ke guru mah ke efek loba-loba. Jadi kae. Ya, lanjut. Ibu lanjut. Luar biasa. Panieu datang ka pengajian luar biasa. Kadang-kadang mohon maaf, Bu. Lamun urang datang ka pengajian disurahkeun ku guru atawa urang teh kakenaan hukum kudu jadi guru disurahkeun ku guru ulah marah. Sabab eta teh panyakit urang. Sebab nu ngaran jelema waman wama wa al-musawi majukir wa hakajaju ingda toyin suhir. Bila mana eta kereta deuk leumpang, ibu-ibu ulah nangtung di tengah rel kereta katabrak. Lamun kereta deuk leumpang, ibu nangtung di tengah rel kereta katabrak ulah marah. Itu oge urang anu niat ngaji leumpang ti imah datang ka ieu majlis kasurahkeun ku guru, kasinggung ku guru ulah marah sabab eta teh panyakit urang. Ieu KBG ulama yakin jeung percaya nu hadir di dieu KBG hayang bararener betul. KBG hayang cararageur betul. Mantap luar biasa. Secara logika alkohol ibunya alkohol itu ngomong baru beratnya sebari keplak sih ngakan papai suaranya. Eta alkohol mah moal mantap beuri netes ka kulit anu eueuh lukaan sanajan disegorkeun sabotol moal mantap beuri tapi coba-coba kulit mamang aya lukaan ka bundas atawa ka gores aya lukaan ulahkeun sabotol eta alkohol diteteskeun satetes kanu aya lukaan beurina kalebatan naon betul. Itu oke kurang ya kurang ngaji datang ka imah guru datang ka majelis taklim disurangkeun ilmu ilmu mah teu padang bulu deuk kiai deuk ustad deuk walaka geus wae da ka teraja mah tarajang bae maka kurang ulah marah imah kadang-kadang mohon maaf aing ngaranna penyakit hate mah teu diwalakan deukeun teu di ustad ulah bae kadang-kadang ulah pribadi ngariung. Ngariung dibere besek, dibere berkat. Ulama plastikna warna hideung, digigit ulama plastikna warna beureum. Eta nyeureuk pisan. Emang ngeri hate eta ulama. Padahal mah jerona kejo-kejo keneh. Betul. Matakna urang datang ka pengajian ikhlas rido, lamun sakira-kirana urang meunang obat, tarima ku urang. Insyaallah eta teh anu bakal nyageurkeun urang kabehan. Amin ya Allah ya Rabbal. Ibu, Bu, hayang menang syafaat di Kanjeng Rasul hayang. Cek Rasul saha jelema anu hayang menang syafaat di kaula eta jelema teh senantiasa gemar membaca selawat ka kaula. Ya, lamun urang hayang menang syafaat di Rasul urang teh kudu daek maraca selawat. Empo kolot-kolot urang baheula mohon maaf kolot urang baheula mamang hirungna barokah. Anu digawe di PT, anu digawe di pabrik, tapi hirupna berkah, tanahna loba, sawahna lega. Kunaon? Kolot baheula mah rajin maraca selawat, betul. Asal taram mantas maghrib, imable dieu keur maca selawat. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Alhamdulillah, ramai baheula mah mantas maghrib di
ditembalan ku imam belajir ger enjak-enjakan mim patama teh alif patata singka sosi alif pataya beo suku domaku teh alif patata mata sia buta lama ngaji yang kurang kebel benar ngejak ngajina tapi zaman ayeuna ngaji ikro hiji sampai ikro genep tenang bagus baik tapi ngaji mah bagusan baheula bener zaman baheula rame. Ayeuna zaman geus canggih, zaman geus modern. Imah geus pada bagus, tembokna di keramik, lantaina dina marmer. Tapi ketika datang waktu maghrib, geus teu kadenge suara-suara selawat. Teu kadenge lantunan suara selawat nu kadenge imah gledieuk keur nyetel suara setan. Entak endung, entak endung. Betul. Ditembalan ku tatanggana keur nyetel lagu India. Toye deka toye jana saneng biar hota heri wana saneng abyahan segahan jaegeng teri bahomi mar jaegeng toye deka toye jana saneng artis kabe Masya Allah baheula mah barokah indung bapa urang eueuh nu digawe di PT eueuh nu digawe di pabrik tapi berkah hirupna tadeuna lega sawana lega betul baheula mah indahna luar biasa ngaji neangan guru ngaji baheula mah hese aya nu bagan ngaji di kandang kebo guru ngajina bari nyeder bae beak minyakna ngajina geusan tapi mohon maaf ayeuna majelis taklim ngabadeg geus pada bagus musala geus pada bagus pangajian ngabadeg di musala di majelis taklim lungeusiana ieu di akhir zaman naudzubillahi min mun hirup urang hayang barokah lobakeun maca salat shalawat ibu-ibu teu naon bari nyeuseuan bari ngagoreng tempe bari maca shalawat shalatullah salamullah ala taha rasulillah shalatullah salamullah ala yasin habib alhamdulillah shalawat beres tempe tutup salakina deuk dahar pulang digawe nempo tempe tutup marah Aya momon aya. Cek teh momon teh aya naon ka? Siap ka pina-pina amat ngagoreng tempe datang ka tutung kos kieu. Hampura saking indah-indahna maca selawat, saking nikmat-nikmatna maca selawat, teu terasa ngagoreng tempe datang ka tutung. Kumaha cek salakina? Oh, ai kitu mah sia ngagoreng tempena sambil maca selawat. Momon teh eta teh. Angges poin diakan tutung-tutung ge hitung-hitung akan tempe salaw. Lepasnya jeung salaki teu jadi berkana selawat alhamdulillah. Ulah kos ibu-ibu zaman ayeuna. Ibu-ibu zaman sosialita. Beda karo beda ka marah ka salaki, kasal ka salaki sebab salakina WA-an bae jeung jadi pirang. Sambil masak lain sambil baca selawat sambil nyanyi. Perasaan ku berbakti untukmu makan pagi ku siapkan semua mati atau hilang ngaji jeung ibu-ibu mah kudu digocek bae mang hampura mah kula diundang ka daerah Pandeglang geus kiai cenah ngaji di ditu mah teu kudu ngaji sebab mingguan ge pangajian ngabadeg geus di ditu mah ngalucu bae cek kula ngundang gocek bae ngalucu mah masyaallah bu ibu lamun bisa nyambungkeun lagu kudu bisa nyambungkeun ayat Al-Qur'an siap ya ibu-ibu khusus pikang khusus perempuan yang perempuan terusin sambung ayat Al-Qur'an siap lelaki mang cicing lah mang
lalaki cicing gelap dengeng kan pemajikan urang anu rajin ke pengajian tiap minggu dari nere dengeng kan ya ibu-ibu ya anu awewe ya lebih kang hei iya teruskan ayat Al-Quran ya namun dari teruskan kukulan didoakan sarakina kawin deh cek nini-nini untung aja sebuka salaki didoakan kukulan nunggu boga salaki paling di dia kapan ijung kuntilanak anak ya sambungkan ya keberangan Bismillahirrahmanirrahim innalladzina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula sama air aku malah bicara apa air ya teh dengekan selaki urang dengekan selaki urang mah sebenarnya bapak-bapak mah ke pengajian yang nama rajin yang nama terdere oh lewat terus gitu dengekan selaki urang bapak-bapak anu ngarasa lalaki hei mang anu ngarasa lalaki teruskan ayat Al-Qurannya kecuali lu setengah-setengah anu terjelas selaki lain bikang lain gitu kita mesti tinggal itu mah ya tuh lalaki mang celangap mang amun teu calangap teh salaki urang beureun balik di dieu ulah dibere asup ka jero kamar satuju satuju mang calangap mang bismillahirrahmanirrahim qul huwallahu ahad allahu samad lam yalid wa lam yulad lam yakul lahu pengajian rajin beda turun tuh. Di bangku haji mah ulah keur ceramah nini-nini di maju pusat. Lu macam-macam dia. Teh kula pun naon nih kumara-mara tim. Aku eta mah ini hafal. Bapak canai salat kuliah kulhu. Asar kuliah kulhu, maghrib kuliah kulhu atau apa lain ya ustaz tuh pasti duma. Mantap di lembur mah aya imam musola, imam masjid. Eta babacan salat mah kuliah geus kulhu. Sampai budak leuleutik kana tentang imam imam kuliah kulhu tah. Kan eta ulah dianggap gagabah eta. Ngimaman tilok biasa ngimaman, lalu ngimaman maca surat ulah panjang-panjang mah. Pula baheula keur karak kawin karak rumah tangga kabeneran boga mitoha kiai titik ngimaman maca kuliah bisa asup bisa keluar wala antum deh wala antum deh mata pula gak gampang eta kalau dianggap gampang ngimaman eta nya mata pamuda kudu rek belajar iya imam musola kacirik kubrak leletik dalam kantah imam kuliah kulu sholat maghrib opatan budak leletik duaan jarok yang RT RT topik ayah jarok ayah sholat imam karena ge geus ngempos biasa di masjid mah kitu rapatkan barisan di masjid imam rada model rapatkan barisan teh budak leletik sholat lagi ngan opatan yang geus rapat teh imam teh rapatkan diri ya teh sholat maghrib Allahu Akbar karena ke imam geus aki-aki buntuk geus ompong-ompos bacaanna wairil maghdubi alaihim waladdallin mamu diburi amin yeun usiel budak laleutik ka koela teh kaina sia suratna kulhu sia kulhu mah kadua pertama mah kuliah kulhu eta budak laleutik ka koela nyebut kuliah kulhu kulhu mah kadua nu pertama mah kuliah kadengin ku imam teh imam teh brengsek amat teh jadi imam ieu diomongkeun ku budak laleutik gengsi diganti suratna Bismillahirrahmanirrahim wal asri innal insana lafi khusrin illa alladzina amanu pohoan pohoan ngaranna poho mah teu inget kumaha iya teu inget eta lupa pohoan ta imam illa alladzina amanu poho eta imam amanu amanu teh kudu leutik teh wah ieu masa salah jalan ieu mah akhir eta imam diguring gunung ngebejaan illal ladzina amanu nengok eta topi sabodo jadi nggak kita apa lho illal ladzina amanu nengok ka RW los teuli eta imam hampir putus asa amanu amanu bae inget kemari mangkas marabaan di Gusta Dolin
teknya nate iya kok kapani jalan illal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima jaro nih balan sallu alaihi ete topik mung tinggal dia nabi salam dikurang lalu dikurang jadi marhaban sholat. Mantakna ya anak-anak orang, hey, generasi-generasi orang, anak-anak orang supaya bararisa ngaji, insya, insya, ibu hayang boga anak soleh hayang, hayang boga anak bisa ngaji hayang, hayang, ya, yeah. Amun orang hayang boga anak anu soleh, guruna perhatikan insya, jadi merek kausadorin biasanya seminggu sekali seberapa duit, mayar minyak, saya kelasna. Saridona perhatikan teh lamun orang boga anak ngaji di iji ustad lamun dina kitab talim tempoh kumamang ya aya laqad haqa ayyuda ilaihi karamatan lita'limi harfin wahidin al-qudir hamid lamun orang ngaji ka guru anak orang atau belajar ngaji ka guru nyaho sa huruf tinu jadi guru nyaho alif doang atau nyaho ba doang atau nyaho ta doang eta wajib mayar ka guru na 1000 dirham lamun 1 dirham 4000 kali 1000 sama dengan 4 juta kan kuda satu pun ima di penta mayar listrik ku Ustadz Dorin bejakeun kena cengkang mananya mayar listrik sabulan sekali 20.000 eta si budak balik ka lima mama cek Ustadz Dorin mayar listrik sabulan sekali 20.000 kumah cek mana Ustadz matre ayo nunggu situ aya enggak uju bilahi min nyalik sing hade iya kan pendidikan geus menurun tingali anak-anak kurang SD ka SMP geus gengsi kana ngaji SMP ka SMA geus dedekeun kana ngaji sebab kunaon nu di deuleu ayeuna ku budak karora lain barjanji lain surat Yasin lain Al-Qur'an nu di deuleu ku budak ayeuna isuk sore beurang peuting nya eta HP kan eta anak kurang KPH bener udah ayo nak SD kelas kilo minta duit lain jeng jajan tapi jeng beri pak bener udah lalutik ayo nak kemana pe mawa HP haruyuk mawa HP ndek ngising mawa HP HS mawa HP udah GS murid tayangan HP betul lupang haruyuk ayah mpe ngajuru di video kunyana di jeng status yulah mpe ngajuru eta mah mendingan mpe ngajuru iya mah mana tersakala bapaknya tersakarat di tengah imah di video ku anak kan ijin status di update di Facebook di update di WA inilah detik-detik penyabutan nyawa. Nah uju bilahi min iya anak-anak kurang teh mantap anak-anak kurang lamun hayang hebat lamun hayang jadi anak anu soleh kita belajar ngaji luar biasa hesena. Ya kan lamun boga anak bisa ngaji ngenahun ketika teteh gersakarat di tengah imah mamang gersakarat di tengah imah boga anak bisa ngaji boga anak bisa balik di pesantren boga anak bisa ngaji ngenahun ketika indungna gersakarat dituntun pun jadi anak la inu maultakum bila ilaha illallah cek anak remah gers kudu mikiran anak inu kena cek baca la ilaha cerik mana ngaluatkan cahaya mata bunga tiba bola paling siap di pesantren kan paling di biayaan rumah sak mata buka bata rumah sak mata buka duit tapi anjing dan sakarat usia dituntun baca la ilaha illallah keluar cahaya mata indung nak kubu nempo anak luar biasa amin ya robbal hayang boga anak kos itu hayang luar biasa tapi mohon maaf lamun boga anak deka ilmuwan ulah ke di akhirat di dunia bakal jadi siksa ulah loba-loba boga anak dua nuhiji tukang mabok nuhiji jadi preman anaknya bapaknya bersakarat anaknya balik balik ke golong boyongan cena abah action baik action tolol batur bersakarat action nah ujubillahimin
datang anak nanu kado do preman, bah, geus geura bagi-bagikeun, bah, anu dipenjongan ka ditu geura bagi-bagikeun, anu gagalan bae ditu geura bagi-bagikeun, bah, jang geus mal kobal deui aba matre pae. Idih. Na'udzubillahi min. Tapi lamun boga anak ka ilmuan, ketika anak urang datang ka urang, urang keur sakarat, boga anak dua nu hiji ka duaran pesantren, datang ka urang digigir urang macakeun bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin 'ala siratin mustaqim. Geuningan gadengan anak bunga, urang gadengkeun anak urang kaluar ti pesantren, alhamdulillah. Datang anak nanu kadua tepati bisa ngaji nama kan baula pernah ngaji ka Ustaz Dorin mana keur sakarat datang ngada wudu jadi polisi jelema nama ngan nyekel Quran bismillahirrahmanirrahim tabarakallazi biyadihi al-mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir tenahkeun ceurik mana masyaallah ceng baheula mah henteu ngaranna wa luar biasa mah bungahna sebab mah bisa ngabiayaan ajeng bisa ngaji bisa nuntun mah alhamdulillah. Tapi boga anak teu bisa ngaji teu boga ilmu, mohon maaf. Ulah boga harapan hayang ditahlilan, ulah boga harapan hayang dizarahan, ulah boga harapan hayang diyasinan. Bisa jadi ketika anak teu ka ilmuan indung bapana pae, ada kuburan lagi dijual sia. Betul. Na'udzubillahi min. Ieu pan bahan pikiran urang matakna ieu di dieu aya majlis taklim dipimpin ku Ustaz Dorin, anak-anak urang titipkeun ka majlis taklim insya ngan guruna perhatikeun tempo Ustaz Dorin nya tempo lamun umpamana Ustaz Dorin sok ngaroko tempo rokona roko naon lamun roko saksu berikan sabulan dua selop sedang sakit juga bangsa ngising asep Ustaz Dorin dede eta Ustaz Dorin sok ngopi tante ngopi cena kapal api berikan satu Ustaz Dorin bener cena ngopi doang jeung ngaroko cena nyana kesel lamun teu ngamil mah beulikeun kacang 10 balma sabulaneun ngencet-ngencet ka Ustaz. Atuh cena Ustaz ge sok dahar bawakeun beasna 25 kilo endongna sapeti kadinya minyakna 20 liter insyaallah sedang sakitu ge. Duit sampai 5 juta sabulaneun alhamdulillah. Aya nu ka situ aya. Paena dadah. Udah ngomong gitu kayak na'udzubillahi min. Perhatikan cina Ustaz ngajaran ngaji mah kudu ikhlas geus siap tadi kelas teh nu ngaran Ustaznya bisa ikhlas cuma dia Ustaz boga pamajikan boga anak pamajikan aya beuheungan anak aya beuheungan bener sarua bae pamajikan Ustaz ge kurang duit mah mohon gulakin pemajikan RT karuan geus RT mah monyong mah dulu Ustaz kurang duit mah monyong kan ari Ustaz mah aya ilmuan ari RT mah lamun ribut ka kaca-kaca barareak kana ribut lamun Ustaz mah insyaallah moal sebabnya nama aya ilmuan di kampus Ustaz teu boga duit loba kondangan nu hajatan ngabade meta duit ka salakina teu moker nyana mah make selawat ya dana ya dana ya dana dana ya dana luar biasa bener make sholat sholawat ilah luar biasa mantakna lamun kurang hayang boga anak nu hebat ya anak-anak kurang titik tuen kamar di taklim insya Allah sebab pergaulan zaman ayeuna komo ieu tahun baru Islam teh supaya akhlak lebih bagus tahun kemari lebih bagus tahun ayeuna lebih bagus deui insya ini no jadi pertanyaan mohon maaf kaya teknya ini anak luar biasa esena komo namun ibu boga anak perawan bari jeung geulis anu dorek onak kok salon hidung ngajogro kaujanan minggu semolayan mirene begitu anu dorek mah aman tinggal tutupan gue pake terpal lamun hujan lamun panas buka kendiri gitu iya kan nu geulis masya Allah luar biasa ini mantap luar biasa nah kadang-kadang kalau zaman ayeuna sabodo bae anaknya diulingan ku lelaki unggal minggu ganti motor lelakina unggal minggu ganti di ganti di minggu kemarin mah ereking minggu ayeuna epiu minggu ke isukan di ganti di bae eta indung bapana senang ngerja sana ujubillahi min
anak kurang dibawa keluar diajak mojok ke tempat lumoek, diajak mojok ke tempat anu serem. Indung bapana mangadukur dibulikeun martabak doang jeung kacang. Ternyata martabak jeung kacang anak kurang beak ku lalaki. Naudzubillahi min. Mantak loba cocorot zaman ayeuna mah teh lamun boga anak nu rilis kudu loba ceurik insa Allah kana anak-anak urang ieu luar biasa keur baheula mah zaman urang baheula babogohan pan teu pati parah baheula mah bikangna hiji anu nganjang genepan lalaki wayang musim panen diajak abe ka sawah bae nya di tengah popoan di segala macam tapi zaman ayeuna mohon maaf diajak anak urang ka tempat-tempat anu poek diajak mojok dicekokan minuman dibaehan dibunuh dimutilasi gara-gara saha urang sebagai kolot terlena geus teu bisa ngadidik kan jadi anak naudzubillahi min ya ayeuna ya taun baru Islam akhlak nu kamari kurang bagus ayeuna rapihan deui insa Allah baheula kula aya hiji cerita. Ayat nungaran Ibu Jubaidah orang Tanara boga salaki ngarana Umar. Hayang boga anak hebat, hayang boga anak soleh, teureun-teureun maca shalawat. Eta Ibu Jubaidah keur ngandung teureun-teureun maca shalawat. Dia lamun hayang boga anak nu hebat. Sebab pendidikan eta aya tarbiyatul aulad qoblal wiladah di jero beuteung keneh anak urang kudu dibere pendidikan. Ya, mantak ibu-ibu anu keureuneuh kula loba teh ngagosip. Ya, loba maca Quran, loba maca shalawat. Diceritakeun eta Ibu Jubaidah, orang Tanara hayang boga anak hebat, hayang boga anak soleh, hayang boga anak ahli ilmu, eta Ibu Jubaidah keureun-keureun maca shalawat. Dina hiji ketika jelema lamun ibadahna geus istiqomah, pasti dibere ujian ku Gusti Allah, betul. Model mas orang ieu umpama aya preman tobat ya kamu sholat ka masjid laju bae tetangga pantesan keran masjid para rotong cenah aya jawara ieu tobat ulah didenge mah teruskeun bae insyaallah eta ujian pikeun urang lamun urang geus menuju kebagusan istiqomah insyaallah hasilna bakal ngeunah insya Allah ieu Ibu Jubaidah keur ngandung. Suatu ketika eta Ibu Jubaidah ngisikan beas, nyong isikan. Jadi non basana. Nyong isikan. Beas tadi umak itu ngaranna naon? Kongsrek. Ngisikan ku mara-mara teuing ngisikan teh kulake. Lain ngaraeun jasa ngosrek. Ngisikan sarua bae. Eta Ibu Jubaidah ngisikan beas. Ya, dibere ujian ku Gusti Allah eta si beas berubah jadi emas. Lamun ibu-ibu keur ngisikan beas, beas jadi emas kira-kira eureunna ka mah oleh tangisikan. Eta dicopot emas tah. Hajeun teh anak belohot ge hajeun. Eta dibere ujian ku pangeran Ibu Jubaidah keur ngisikan beas, beasna jadi emas. Cek Ibu Jubaidah ngadoa ka Gusti. Ulama lain hayang kos kieu nu kula dipake ka hayang nya eta boga turunan anu saleh, boga turunan anu ahli ilmu berubah di bea eta emas jadi beas deui. Mun ibu-ibu beas jadi emas geus hangesikan. Leungkang ka pasar sepatan diojolkeun nya mah. Mantap, Mang. Lamun pamajikan gering kula dibawa ka puskesmas anger jageurna, bawa ka toko emas. Heuh pamajikan mah mang nirisan kitu. Gering muriang kula baburu ka puskesmas angel bener teh aya ka toko emas langsung buringas. Ketika eta Ibu Jubaidah ngisikan jadi emas dibere ujian jadi beas deui ternyata nu dibere turunannya eta anu ngaran Syekh Nawawi Alban ibunya ka Syekh Nawawi. Syekh Nawawi nyaon di Tanara nyaon Syekh Nawawi. Syekh Nawawi nyaon tante tahu di mana dia. Iya Syekh Nawawi hebat. Makamnya di Mekah di Ma'la. Tapi kitabnya jadi referensi para alim ulama dihaji ku para santri dihaji ku para kiai. Orang mana? Orang Indonesia letaknya di Tanara. Tah, iya dia gambaran. Lamun kurang hayang boga anak anu sore, hayang boga anak anu boga ilmu. Iya kerenah nahela ibu-ibu kudu rajin maraca sholawat. Anak-anak kurang tabari diusaha ku bapana lamun pamajikan urang keureun mang bacakeun shalawat bacakeun alam nasroh usap beuteungna osok diusap usaha kita
kerana kusalaki diusah berhenti terosok bacakan alam nasroman diluhur kainet bacakan alam nasrolaka sodrok wadunan kawin bacakan diluhur kainet diluhur kainet kan mamamu diluhur kainet kebalikikan umur kumpul-kumpulkan dendek pak ya barang ngomong butuhnya nah ustad butuhnya gede lain butuhnya gede bajunya kalau tikaan kulan yang baju nu gede tengok kena butuh nabi tamak gede widi bangunan sini sama kakula bener lamun orang hayang boga anak anu soleh hayang boga anak nu hebat lobakeun maca sholat sholawat tergantung indungna indungna kanjeng nabi muhammad kunaon kanjeng nabi muhammad bisa hebat lantaran indungna hebat kanjeng nabi isa bisa hebat kunaon lantaran indungna hebat ye urang ge lamun hayang boga anak nu hebat indungna heula kudu hebat insa kasalaki pakai akhlak salaki ke pamajikan pakai akhlak pamajikan kasalaki pakai akhlak bener ya ayeuna tahun baru Islam akhlak kurang anu kurang bagus teh kasalaki ayeuna bagus gendai insya Allah kan salaki kurang eta pemimpin kurang nah salaki eta pemimpin kurang atasan kurang anu saluhureun mah urang kudu hormat ngomong dijaga mata ulah kepolotot teh ka salaki. Ieu mah lamun salaki kudu salah diomelan ku pamajikan mata malotot-malotot. Bimir nyingsat-nyingsat, ieu curuk ka mata salaki kuat nongkok. Di lawang hareup datang ka lawang tukang ditunjuk salaki deureun-deureun. Bener. Ieu ka salaki kudu ngajaga make akhlak anu jadi salaki. Perkataan kata-kata ibu mah opat salaki umpamana kata-kata delapan ibu mah opat baik. Kadang-kadang kan urang mah dibalikeun salaki ngomong opat kata. Pamajikan ngomong 18 kata. Ngan opat doang mah. Cek salaki lah tiap mah. Kosong disebut mana? Ku salaki disebutna naon? Ku salaki. Mana baik? Neng mama gitu ayah menyebutnya mama papa gitu misalnya ayah tapi kudu romantis iya kadang-kadang dibalikin salaki nama ngomong opat kata cek salaki nah mah kejo asap encan opat kan penyakit ibu-ibu nembalannya 18 kata dengekin ya bapak-bapaknya emang dekat dulu tuh banget kata di tadi kami iya masak sendera parun baik gas beak anak cerik baik belan papa latak iya coba kebenaran papa latak udah ditinggah tuh ngajar dokter bikin nih akur aduh masya Allah nah ujungin tadi nih jadi iya kan ahlak kamu jadi salaki mantap ibu-ibu mah lamun ngomong ke MCG dan nama ulawannya mantap bikin mah cerewet nu mantap cerewet bibir raya dua bibir luhur yang bibir handap amun bibir nah hiji doang mah sih ngomong nah bener oh mantap ayak hiji riwayat hiji rumah tangga sama juga cerewet puyang salakina tiga terus kan karena semur tinggal mah pamajikana puyang teh salakina puyang pamajikana acap rapai tiga terus kan karena semur tinggal barang wayar lohor anaknya balik cak anak naga assalamualaikum waalaikumsalam bah aing mah ka mana kuyang aing nak emang kurang gitu digabruskeun kuat ka sumur timba atuh pan kitu-kitu ge emak kula pamajikan bapak yeuh kurang sabar gede diteangkeun eta sumur digerek ku salakina anu ngomong lain pamajikan kuntilanak cek salaki teh heuy kuntilanak aing mah ka dieu ge neangkeun pamajikan aing kurang cenah nongol cek kuntilanak teh sanggup aing di jero sumur kurang gitu pamajikan sanak praktek terengah-engah. Nah, boga pamajikan mamanin cerewet mah aman, moal aya beurit di mah urang, insyaallah. Aya nu nagih hutang angsogeun pamajikan urang, ngomong sia teh jeung pamajikan aya. Bener. Mantak maning cerewet boga pamajikan mah insyaallah sebab godaan pujian para wali di antarana adalah pamajikanna cerewet aya. Jalma anu diangkat jadi wali diuji melalui pamajikanna cerewet jadi wali. Insya Allah mata luar biasa teh kasalaki melalui peringatan ayeuna tahun baru Islam akhlak kurang baguskeun kanu jadi salaki insya Allah ieu akhlak kurang ieu lempang diarupkeun salaki osok permisi kasalaki osok salaki keur ngopi di tengah imah pamajikan mamang lewat diarupkeun mamang osok permisi
malam apa sana kieu salakina keur ngopi di tanah imah suguna keur ngajurambal ditembak ku pamajikanna ih ngaribedeun nah ujug billahi min aya nu model ka situ aya eueuh di dieu mah eueuh bae aya teh eta mah mending mah aya nu bareng model kos kieu salaki keur ngopi di tanah imah pamajikanna balik di majlis taklim eta di lawang hareup bakal keur ka dapur deureun-deureun prat-pret pro prat-pret pro datang ke kamar mandi suara angin puyuh ciuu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 
kami jadi salahin. Berbagai lama orang zaman Papua romantisnya luar biasa. Bagenian pakai baju ge sarua, ge kudak aya nama kapelan. Bajuna sarua, rokna sarua, kopina sarua. Oh, luar biasa. Lepang lagi romantis, ayah jalan becek, ngomong gak bebenena. Awas ayang beb, jalannya ecik, ecik, ecik. Makan-makan di taman, uap-uapan, cek lalakin teh. Ayang beb, a, nyerangap, pikangna. Barang, kasih bunuhun, eta pikangna, merenanan, asup angin, tetuat. Nah, nintut, ngaluar ke nintut, kuat ditahan. Entit, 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 entit. Di kabinetnya ayam itu suara apa itu? Itu suara jujurut di dekat bangku. Ayam jujurut segala. Nah ujubin ahimin. Jadi baheula mah undangan romantis luar biasa. Ayeuna teteh geus boga salaki. Hayang menta andeur kondangan kanu jadi salaki buat dianteur. Salaki keur ngoprek motor keur non arana ganti oli. Cek pamajikan nanti ya. Kak, anteur kami kondangan yuk. Sibuk cek salaki nanti ya. Kami mah teu bisa. Sebab kuna keur ngaganti oli terus dewek belum pamek kali tu ondangan mah mau atas kegedean. Kan ibu-ibu makan ondangan mana mah perlu kae kali mau atas kuna teh. Lumpang kondangan sorangan bae datang kan wahajat. Ribu kapais diasup tuh. Jauh asup. Samangka mau lah asup. Oh barang baliknya di ondangan nya da kabeneran cuaca nang kok ngararingkih. Di tengah jalan ka soledad. Artinya ada laporan kan jadi saraki sugan di hukum yang didoakan laporan datang ke imah. Assalamualaikum waalaikumsalam guys balik saya mohon alhamdulillah kak kondangan tadi ku jalan nake becek akhirnya kula kasolekat di kubra beragak kuma cek saraki orang emang mana siap kemana gitu jalan sakit ugedena tekadul buat kasolekat segala. Nah ujubillah himin kira-kira orang di situ ku nyeri hati tante teh nyeri hati tante. Oh, masya Allah, berbahagia lama indah nak luar biasa. Bapenian indah nak luar biasa. Tapi nges boga anak dua, boga anak tilu, boga anak opat. Cinta kurang berubah. Nak ujubillahimin. Jadi, kamu nges kolot ayu nama loba pasea anak. Tetangga pula unggal kue pasea. Unggal kue pasea, tapi anaknya terun-terun. Ditanya kukula salakina, mang kadir. Iya mama kadengena kukula rumah tangga heboh amat ribut malulu. Lah kabeneran jenak ustad, boga pamajikannya unggal kue ngajakan ribut baik. Emang kurang gitu, yang nama lah untuk ngajakan ribut sampai sariawan biwirna. Yang nama unggal kue hayang ribut baik, bahkan yang nama lah untuk kukula dihima ribut di peket jadi banyak nama ustad. Enak, enggak apa. Pemajikan aku boleh ditarik. Teh, ya kadengina rumah tangga rebo amat kunon tuh. Bukan gue ribut baik tapi anak-anak terus baik. Cek ulat teh didengeng ke mana. Ceknya nanti ustaz. Ayah ribut mah ya sama wajar unggal kue. Tapi masalah anak-anak mah unggal kue sama rahasia perusahaan. Ribut mah bibir luhur dong. Bibir rendek mah damai sentosa. Insyaallah. Lain kunonnya didengeng kena ribut ke rumah tangga. Jabat tuh mah adem ayam baik. Lain gitu ustaz. Gue kasih laki kadi makin terjelas. Emang kuna gitu, para banen loba, anak loba, kawinan nangkar. Baik. Orang karak di tengah imah. Nanti kita salah kita teh ngopi, sok ngopi. Aku nyaruh mengisuknya nih, terus minta kopi jeng rokok ustad. Lain kada harbo ki, wuh kemul dah harba. Nyaruh dua piring, nyaruh mah cukup. Mantap bias mahal gara-garanya nata gawe tedae kapi duit hayang loba. Eta beas mahal gara-gara nyana. Ya. Laju kemari macena ustad alhamdulillah diajak gawe kubaturna narik sopir merkut jadi kena beragam dulu ustad. Jadi dek dek kelat. Laju kemari mah dagang cendol tabur malulu. Boga motor hiji-hiji nage dijual pakai modal ke warung ambruk. Emang kurang gitu kembalian salam dulu. Nah ujubillah imin.
Ete boga salaki model kos gitu sabar. Bapak boga pamajikan mencarewet sabar. Namun bapak dicarekan ku pamajikan sabar. Bakal diberi ganjaran seperti ganjaran Nabi Ayub alaihi salam. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Panggil orang geus kalolot. Geus kamu geus kalolot mah bapak, ibu geus kalolot. Ayeuna taun baru Hijriah geus ganti taun deui. Yuk urang perbaiki akhlak. Nu kamari kurang bagus geus ayeuna mah bagus geundeuh akhlak. Anu kamari kurang ibadah ayeuna mah urang getolkeun deui ibadah. Kamari mah waya asar urang leuleupangan bae mamotoran geus ayeuna mah waya asar ibu anu geus kalolot bapak anu geus kalolot geus wayahna nyara kalantas bae di imah urang di imah kula loba kaluar anu geus kalolot mah nyara kalantas bae maca la ilaha illallah muhammadur rasulullah saya Abdul Qadir waliullah eta dina mana iban saha jelema anu maca eta insyaallah bakal husnul khotimah nomor kaduana lamun boga hajat gede insyaallah dikabul ku Allah Subhanahu wa taala geus ayeuna mah mantas asar bulah loba leuleumpangan maca eta bae dari kimah teh kelantas bae la ilaha illallah la ilaha illallah muhammadur rasulullah sayyidul qadir wali allah barang la ilaha illallah la ilaha illallah muhammadur rasulullah sayyidul qadir wali allah geus ayeuna mah nunggeus kalolot urang geus wayahna pergantian tahun hijrahkeun diri urang amalia nu kamari kurang bagus ayeuna baguskeun matas asar urang nyekel tasbih maca eta salobalobana maca istighfar jeung maca shalawat insyaallah tentram damai bahagia urang deuk tobat karek nyekel tasbih di hareup imah kitu urang lewat di bapangna deuk paé kitu nya aya bae godaan geus sudah didengengkeun terus urang mah jang geus kalolot kudu rumasak jabuuk tere paojol jeung soun geus pararutih kabe kadang-kadang teu rumasak nu geus kalolot ayeuna nyekel HP nyekel WA budak leuleutikna anak-anakna dicandukeun ku game online ku permainan laju anu galak budak remajana ayeuna make judi online ibu-ibuna jeung bapa-bapana ayeuna deureun-deureun TikTok kan bae. Nah ujubillahi min jadi yuk urang babarengan melalui peringatan hari besar Islam ayeuna nu kamari can daek ngaji mudah-mudahan sing daek ngaji nu kamari can daek salat mudah-mudahan sing daek salat anu kamari geus daek salat mudah-mudahan dibere istiqomah nu kamari geus daek ngaji mudah-mudahan dibere istiqomah ku Allah Subhanahu wa taala amin ya Allah ya rabbal alamin sebab urang mah geus deukeut ka hareup jauh ka buli ya nunggeus kalolot teh geus deukeut ka pae jauh ka hirup geus kudu rumasak urang loba salah jeung dosa minta maaf ka Gusti Allah minta ampun ka Gusti Allah anak-anak urang nu keur ngaji biayaan kabeh supaya sarukses itu urang nu keur ngaji biayaan kabeh supaya sarukses isuk pageto ketika urang eueuh umur dipungut ku nu rahayu dicandak ku nu makawas satutup umur datang ajal pae ngaranna urang boga turunan anu soleh tur soleha ngadoakeun ka urang kabehan bisa ngajikeun urang kabehan sehingga urang ngajadi jelema anu selamat di dunia jeung di akhirat amin ya Allah ya Rabbal hadieu urang geus dere pararae lamun nyeritakeun pae sedih teh moal daek tahar baheula aya riwayat seutik ulang ngariwayatkeun sameme ditutup supaya urang inget ka pae nya sabab lamun urang teu inget ka pae hayangna senang-senang bae nya komo nunggu suwisan meeting teu inget ka pae mah tetep ka nonton dangdut nonton dangdut pae heuh kamari aya si Adela di ditu diudak ku nyana kamari aya naon ge tanggut diri tutuh eta mah halan nyana eta jeung aing mah halan nyana eta mah teu adela 100 juta aing mah 1 juta ge teu asa eta mah kuna kitu teu mah halan nyana gitu aki-aki ge dararatang mun geus kere pararae dararatang geus barang kana liat mah di ditu dararatang ngarep dangdut dangdut naon kana mahal teh tah famili jeung teu nyaos sih famili
mahal 100 juta asupnya 10 ribu kadiyo mah asup gak gratis seluruh darah nakan kadiyo itu mah asup 10 ribu marah rantri karena mau marah rakyat kabeh bener padahal lamun kalian makai didik weta RT RT mah luar biasa berhubung RT nanti orang mah hebat pengajian datang baik alhamdulillah orang batuin mudah-mudahan RT panjang umur nah amin ya Allah ya Rabbal ulah bener teh isuk tahun isuk ayak gendik muludan ayak gendik rajaban ayak gendik ulah bener anu ceramana oh aing bae geus kudu sasaha gitu masyaallah ieu aya riwayat ya jeung bakal urang supaya urang jadi bahan pemikiran baheula aya Nabi Idris alaihi salam boga sahabat ngaran Malakal Maut eta Nabi Idris boga sahabat ngaran Malakal Maut malaikat Izrail itu padahal mah malaikat pencabut nyawa eta Malakal Maut Ajroil eta adalah pemimpin daripada malaikat-malaikat mata para nabi, para rasul, boga babaturan, boga sahabat, kabe malaikat kanjeng nabi urang boga sahabat, sangarana malaikat Jibril iya Nabi Idris itu boga malaikat, boga non sahabat karena malaikat Ajroil suatu ketika cek Nabi Idris il aing geus kebel iya babaturan jeng sia kan sia iya dia tukang nyabutan nyawa dalam masalah kayak gitu kunon tuan aing hayang ngarasakin ku masih rasanya dicabut nyawa cek malaikat Ajroil aku tuh bisa tuan lamun yang ayah ketentuan di Gusti Allah mah mau bisa ngarasakin jadi nanti cabut nyawa mantap loba diurang dalam mana gus keringan bertahun-tahun cek wayan apa emak hirupnya saja lemah bener ngising didinya iih didinya dahar didinya diaduk-aduk cintai didinya nyana hirupnya eh. Tapi ayah jelema ente gering ente naon awa angin awa hujat nyanopae ngeus waktuna bener cek malaikat Ajroil teu bisa tuan namun can waktuna mah sanajan tuan menta hayang ngarasakeun dicabut nyawa teu bisa sebab kudu ngeus waktuna cek Nabiullah Idris alaihi salam coba sampaikeun bae ka ditu aing mah yeuh hayang ngarasana kumaha rasana doang dicabut nyawa pangsia bejana ieu sangarja satukang nyabutan nyawa akhirna lapor malaikat Ajroil ka Gusti Allah Gusti aya hiji hamba Tuhan anu hayang ngarasakeun dicabut nyawa mangga ke Gusti Allah tuh datang di malaikat Ajroil ka Nabi Idris ya Nabi Allah geus geura siap-siap Nabi Allah Idris nangkara di patengahan cek malaikat Ajroil siap-siapnya cek nya nantea ditarik di hendek ternyata dicabut nyawa jelema anu panghela dicabut adalah dipelepas suku hanta kadang-kadang anu ngecek teh geus bae tanjak subuh dikecek tuh diis ya. Diis kene nomor sak diis. Mun geus diis bae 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 batu hirup kene. Pas bae lah geus ndeuk disoratkeun ndeuk dipandian hirup deui ku hirup deui cina karena abur. Nya kula padu bae bae bae. Ya, eta dicabut. Ku malaikat Ajroil ketika nangkara Nabi Allah Idris alaihi salam dicabut disuku datangkeun ka dengkul. Cek Nabiullah Idris ku nyeri-nyeri teuing dulur ieu cenah sia maka para nabi mah lembut nyawutna ka para anbiya mah lembut ka para wali ka jelema saleh nyabut nyawa eta lembut malaikat Ajroil tapi kok nyeri-nyeri amat ieu sakieu panglembut-lembutna nyabut nyawa ka malaikat Nabiullah Idris sakitu nyerina alabatan naon masalah Nabi Idris didengkul datangkeun ka dieu ieu naon yang ngaranana ieu oh jangkeh dicabut tuh waduh cek nanti lo Idris ala batanan itu nyeri-nyeri tuh berendai ngaso ngaso dicangkeng ditarik tuh datang tuh datang dengan naon ya iya nanya kata-kata korot ditarik dimulai dina naon ya dina cangkeng ditarik tiga di korot waduh cek Nabiullah Idris kabina-bina diri jaksa pas kol batik korok ngap ngap benar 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 lah yang nyata benar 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 iya aing mah metak pan iya mah aing mah hayang ngarasakeun nyerina doang dicabut nyawa ngan seolah poho ketika nyawa aing geus kaluar usia babuna suku deui ke pohoan deui cek Nabiullah Idris ya Allah tenang bae cek malaikat Ajroil mulai geus gerak tarik napas di pelebat ikoro dicabut ku malaikat Ajroil di asup kudoi bos hidup deui Nabiullah Idris diploman tak
ketika jelema sakaratul maut pula aneh aya anu makana melotot aya anu letangan ngelel keluar aya kunaon ku nyeri-nyerina dicabut nyawa bener makana ye kurang ye anu keneh harirup kira-kira geus siap tancan mudahan mangkaning diriwayatkeun nyerina dicabut nyawa alapatan ditodos ku inis mak inis kanggu nyawa inis kanggu ditodoskeun kali yang taik serusuk ditarik zek kira-kira rajin tante bol setan rajin tetap ku nyeri-nyerina dicabut nyawa mantap jelema ketika sakaratul maut aya nu melotot dipeureumkeun ku usat teu kureun melek-melek teuing naudzubillah yamin dari iya teh ada di suatu gambaran yuk kurang melalui peristiwa peringatan hari besar iya anu tadina can daek ibadah mudah-mudahan sing daek ibadah anu tadina can daek sholat mudah-mudahan daek sholat anu tadina can daek ngaji mudah-mudahan daek ngaji wasilah kurang kumpul kosir mudah-mudahan salah dosa urang diampuni ku Gusti Allah Subhanahu wa taala hajat urang kabeh dikabul ku Allah Subhanahu wa taala urang maca istighfar babarengan mudah-mudahan salah dosa urang diampuni ku Allah Subhanahu wa taala amin ya Allah ya rabbal alamin astaghfirullah rabbal baraya astaghfirullah minal khataya barang hasan rabbal baraya astaghfirullah minal khataya salidai asan rabbal baraya astaghfirullah minal khataya asa itu amalan tina petingan ayeuna lamun bisa ibu penting ngalawudu maka sholat isya sholat sunnah hajat laju nulis bismillah di kertas saloba 113 bismillah paedahna insyaallah bakal dijaga diraksa tina balai sataun kareup lamun aya susu kudeung manginum susu susu murni ulah susu pamajikan komo pamajikan batur mah pikir aeun amalan tina peutingan ayeuna nulis bismillah laju minum susu siapkeun susuna mah di kawarung alhamdulillah dareupeun kula aya susu nya susu murni tarayna teh alhamdulillah ya keudeung amalkeun bere salat isya lalu salat hajat nulis bismillah ya bari kene boga wudu tulis di kertas saloba 113 bismillah lalu ampihan neuk digantungkeun di imah terserah neuk jeung di babawa terserah insyaallah faedahna jelema anu nulis bismillah dina peutingan tanggal hiji Muharram eta bakal dijaga dirasa ku Gusti Allah tina balai amin ya Allah ya rabbal alamin sakitu nu kapihatur kurang leuwihna pangbukakeun lautan pangapunten kok sekaligus doa ayat 2 berarti amplopna insyaallah insyaallah kurang doa babarengan mudah-mudahan salah dosa urang diampuni Allah amin ya rabbal alamin Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin bil awalin la khima barik wa sallim wa radhiyallahu ta'ala an sayyidina sayyidina Rasulillah ajma'in amin ya Allah ya rabbal alamin hamdahu wa bi ni'matihi wa bi mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalal karimil azim sultani Allahumma ighfir lana dhunubana wa li walidina wa rahhamna kama rabbayana shighara wa li jamil masyayikhina wa li jamil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat ilahi minhum walamma khususan jami ahli kubur jamaah bi hadzal majlis wali sahibil qariya bi karamatil awliya wa bi maulatil ulama bi kadi kayar amar rahimin Allahumma billahu marhamhum ma'afihim ma'afanhum Allahumma jahal kuburahum ma'kuburahum na'rabatan min riadil jinan wa la tajal kuburahum ma'kuburahum na'rabatan min mutahari nila anjili rahma'alina wa'alaiha wa'alalil kubur minal muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat rahimin humalamat Allahumma ahtim lana min kabir khair Allahumma ta'ala nikmatika wa ta'ala rahmatika wa ta'ala ridwanika wa tamam barakatika ala sayyidil mursalin sayyidina wa habibina wa syafiina wa muhammadin sallallahu alaihi wasallam rabbana dzalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna khasirin rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim rabbana ya allah atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar ya rahman ya rahim ya hanan ya manan ya jalal wal ikram wa nikasuhana rabbika rabbil izzati
sanesipun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.